Agama Kota Bandung ngiangkeun 3.225 calon jemaah haji anu mangrupa gabungan ti sawatara kabupaten jeung kota di Mapolda Jawa Barat poe Rebo janari. Calon jemaah anu miang geus dites kesehatan. Lian ti kitu dina taun ieu pikeun ngaroncatkeun pangladen sakumna pemeriksaan museur di Indonesia. Jerik balilihan mapaesan 3.225 calon jemaah haji anu miang ti Kementerian Agama Kota Bandung di buruan Mapolda Jawa Barat Perobo Wanci Janari. Di Kota Bandung aya 4 gelombang turta 11 kloter anu ngawengku 7 kloter utuh turta 5 kloter gabungan ti Kabupaten jeung Kota. Kepala Kementerian Agama Kota Bandung Yusuf nembrakeun calon jamaah anu diiyangkeun geus ngaliwatan tes kesehatan samemehna. Lian ti kitu dina taun ieu pikeun ngaronjatkeun kualitas pangladen sakumna prak-prakan pemeriksaan calon jamaah haji museur di Indonesia. Jumlah Kota Bandung semuanya yang asal Kota Bandung 2.464 plus ada yang menggabung dari kabupaten kota yang lain sekitar seluruhnya berjumlah 3.225 jamaah. Sajroning kitu jumlah waragad keur ngokolakeun ibadah haji Jawa Barat dina usum haji taun 2018 naik jadi 34.500.000. Waragad anu sakitu teh dumasar karena keputusan Presiden taun 2018 ngeunaan biaya penyelenggaraan ibadah haji. Yuana Kurniawan, Bandung TV.